Minangka tareka pikeun ningler virus corona mangratus-ratus santri anu mondok di pondok pasantren Lirboyo Kediri Jawa Timur anu boga karep baralik ka lemburna ngagunakeun bus ka Kabupaten Cianjur dipareksa kasehatanana di res area Haurwangi Kabupaten Cianjur. Lian ti tes kasehatan sukumna barang milik santri ge di salamprotan ku disinfektan. Nyakaos kitu prak-prakan pemeriksaan kesehatan santri anu mondok di Pondok Pasantren Lirboyo Kediri Jawa Timur anu boga karep balik ka lemburna di Cianjur. Eta sakumna santri anu ngagunakeun tilu beus teh saurang-saurang turun kalawan hahambalan dina beus keur dites kesehatan. Lian ti tes kesehatan sakumna barang bawaan santri oge disalemprotan ku disinfektan. Eta santri teh aub dina tes turta disemprot ku disinfektan di res area Haurwangi, tapel wates Kabupaten Cianjur jeung Kabupaten Bandung poe Kemis isuk-isuk. Tim medis ngalakonan pemeriksaan kesehatan, tim mimiti ngukur suhu awak tepi ka natanyakeun riwayat kesehatan. Sanajan sakumna santri dina kaayaan sehat tapi dipahing kaluar imah jero 14 poe. Dina nas-nasna eta pamariksaan kasehatan ka mangratus-ratus santri teh disorang keur nyinglar sumebarna virus COVID-19 asup ka Kabupaten Cianjur anu mangrupa zona hijau, ari eta santri asalna tina zona merah COVID-19. Satu tas aub dina pamariksaan kasehatan eta 131 santri teh baralik ka lemburna sewang-sewangan anu sumebar di 24 kecamatan di sakuliah Kabupaten Cianjur. Mulai dari untuk kondisi sendiri, semua santrinya gimana kondisinya? Kalau sementara ini baru mungkin sekitar 20 orang sih, belum ada yang ada tanda-tanda. Ari santri anu boga karep balik ka lembur nadi Sukabumi jeung Bogor anu sajalan jeung eta beus santri anu balik ka Cianjur langsung diiangkeun ka lemburna sewang-sewangan satu tas aub dina tes kasehatan tur tadi cindekeun sehat. Heri Setiawan, Bandung TV.